Awas. Saya maksudnya begini. Anda jangan menukar wajib ain dengan wajib kifani. Jangan ditukar emas dengan maaf dengan perak, mohon maaf. Betul Tabligh Akbar ini syiar, tapi jangan sampai jadi fitnah. Kalau mubaliknya dari luar penuh ribuan orang, ratusan orang berduyun-duyun berdesak-desakan, sementara pengajian yang sifatnya rutin di satu kampung tersebut, jelmaan edan tuh. Iya, kuring-kuring ngamuk kobalah make tamsil babari supaya kaharti. Punten pangka artinya. Ayo di dia sok ayo maut. Lah seri jawab, besi teh. Sok ayo maut di dia osok. Ayo maut di dia diurus naku ustad, ku pejabat. Ku ustad, ku pejabat. Ku kiai, ku pejabat. Berarti ku kiai, ku ustad diurus dimulingi bahkan sampai telkin tahlil. Laras. Benar gitu benar? Ya. Alhamdulillah. Langsung nyamber baik. Boleh. Sekolah gini. Ulama ngorak kene 31. Kahayang. Bu. Lamun ustad ajengan di hiji lembur. Eueuh nu ngajar di jelembur, eueuh nu ngurus janajah, kumaha nasib mayit? Jigana isukan mah mandian mayitnya kudu kacuci setim motor. Kumaraneh di api lain keun ustad kiai satempat ari kamu balik di luar nu teu nyaho kalakuan sapopoena, cium tangan bulak balik. Jangan dianggap saya senang, mohon maaf, saya sudah biasa dihadiri puluhan ribu enggak. Mohon maaf. Saya pernah ceramah di Orchard di Singapura, di berbagai negara dengan bahasa Inggris sudah biasa. Mohon maaf, I don't lie, I swear. If you don't believe me, please searching to your Google. Mohon maaf, goreng-goreng aing didikan santri balai rombeng tapi pernah ke mancanegara. Becus aing ke bahasa Inggris, bola on. Nah, ngomong bahasa Inggris mampang, babari-babarina bahasa di dunia, bahasa Inggris sebab nge-rab, nasal. Masih lagi bahasa Inggris menang 4 kali. Nanti 4 kali. Tugu, going, when, gone, to do, doing, don't dust. Coba bahasa Arab. Dorobayan, dor, dir, dirbatan, fahuwa, wadaka, idrib, madrobun, madrobun, nasoroyan suruh, nasrotan, nis, fahuwa, wadaka mansurun unsur mansurun mansurun mansurun. Jadi bahasa yang paling sulit di dunia ini adalah bahasa Arab. Kenapa bahasa Arab sulit? Karena bersumber dari Al-Quran dan hadis Rasulullah. Cek Imam Tobroni dina dicari diriwayatkeun ku Imam Tobroni dina kitab Imam Jaluddin As-Suyuti sahaja jelema nu benci ka Arab bugdul Arab nifakun mipakuhum dan nauzubillah jimin komandan simpan bae ditu tadi tinggalin ditu gara-gara maraneh sawu ge tinggalin oh mau komandan I don't like bananas. Tos. Wide ibunya wide. Jadi emak ngaos kemah kipayah, emak teu hadir ke rios di hadiran ku tiluan. Tapi emak di lembur aya pangajian rutin, ngahanca fikih, ngahanca tauhid, ngahanca ilmu tasawuf bari maca kitab ustad setempat. Eta teh wajib aya di hadiran teu hadir eueuh butuh sara jadi doraka hukumna ulah gagal. Tapi kunaon ari kamu balik judak-budak pernah kejadian? Saya pernah kejadian di seperti itu. Ribuan masa hayang sasalaman jeung aing ustad setempat guru ejah-ejahan. Ejeng pamuda panitia sasalaman silih tumbruk karengkas ustad. Ku edan-edana jelema ayeuna. Meureun teu ditu mah ka idola ka aing. Emang aing atoh dikitu-kitu goblok. Aing atoh kene ieu kan. Salli wa salimna
Salli wa salim daiman wal ali wal biman qadwa wal ali wal asadiman. Sayang sayang sayang, orang sekarang tinggi hati. Terus aku mau terus kita turutan Gus ya. Aing pangresepna nganyir ben santri sumpah. Ingat penderitaan masa lalu. Badan-badan berbuduk ria. Hanyut lecet di garoan. Tapi hasil penderitaan di pesantren berlimpah buduk, berlimpah ejekan dan hinaan. Begitu mungkin jadi ustaz, jadi kiai, terhormat dunia akhirat. Amin ya rabbal. Hidup santri. Hidup. Hidup balai rombeng. Hidup. Ieu teh acara naon aing poho? Hah? Mun miroj. Waduh, kudu ngabahas dina Husnul Hamidiyah bak mungkin. Kan sama kaudak karunya kuliah teh. Nu hadirna loba kararas. Ese. Kita keur nimbang naon nu diomongkeun supaya Kak Mama teu kecewa. Sok lamun ibu-ibu kecewa eta pang cacaplak narami. Wah, cina kieu eta mah ngaji we ngerap nakeur we cai anu kaharti. Mun cerita hareup aing dia tenta bayaran mau miluan gitu. Kita kudu dihibur we nih tere pararae kieu mah ye. Masya Allah. Masya Allah. Tos tos ibu. Abi bade ngadongeng wios. Main lain pidatonya. Baheula tahun 1800-an di Tanara Banten aya ibu-ibu namina Ibu Jubaedah, Umi Jubaedah, eta Umi Jubaedah. Boga beas 2 liter zaman kompeni Walanda tahun 1800 100 tahun leuwih memeh merdeka memeh merdeka. Boga beas 2 liter keur tuang sakaluarga dicanda kasusukan tuluy diisikan ku anjeunna kalawan sabar tawakal ikhlas ngisikan ari ieu Umah Jubaedah ahli kiamulel. Tiba-tiba beas dina boboko berubah jadi inten berlian bobokona jadi bokor emas murni emas 24 gram. Masya Allah. Berarti mau nata. Barang ningali emas beas berubah jadi inten berlian. Iya Ibu Jubaedah teh kalakat tanggah seolah-olah ningali kalangit bahasana pangeran. Kaula teh hayang nu kieu. Kaula teh hayang emas, teh hayang intan berlian, kaula mah hayang boga anak jadi alim, jadi ulama gede. Salam dunia, salam dunia. Sabulan tihareta Umi Jubaedah ngandung, maka lahir Syekh Nawawi bin Umar Al-Bantani. Oh, ijil. Sajena barudak. Syekh Nawawi boga murid nu masyhur di Jawa Barat mah Syekh Tubagus Ahmad Bakri bin Tubagus Ahmad Saida. Sempur paleret nu saumur-umur puasa buka puasana cukup nyelomkeun curug kena gelas caian kecelakan cai dikena lidahna tuluy disesep ku ama Sempur kitu jeung kitu buka puasana nuang sanguna ge sabulan sakali sagede muncang umurna dugi ka 123 taun istiqomah ibadah engke anjeunna gaduh sobat Mbah Hasyim Asy'ari Rois AMNU pertama babarengan di Syekh Saleh Darat di Semarang ari Syekh Saleh bin Syekh Umar disebut masyhur ku gelar Syekh Saleh Darat. Syekh Saleh Darat boga murid tilu nu garagah hiji Ama Bakri kadua Mbah Hasyim Asy'ari katilu Ki Ahmad Darwis nungke masyhur landihanana jadi Ki Ahmad Dahlan pamimpin Muhammadiyah. Terus sasarengan aranjeuna ka Mekah di Mekah anjeuna ngaos ka Syekh Nawawi
ki Ahmad Dahlan mandraskeun ngaos ka Syekh Muhammad Abduh, ngaos ka para ulama di Mekah termasuk Syekh Nawawi. Harita tos jadi ulama ageung penerus Said Zaini Dahlan. Syekh Nawawi boga senior, boga kakak angkatan di Mekah, ayakni anu mukim di Cianjur jenengan ama soheh murid Syekh Ibrahim Al-Bajuri, ama soheh nyarios ka Nawawi. Hei Nawawi, pangsarahkeun sarahan kitab guru kula, yakni kitab karangan Syekh Ibrahim Al-Bajuri. Maka lahir sarah kitab Tijan Badul Ikhwan Tekam Basoheh. Badul Ikhwan Basoheh sakurun jeung Syekh Sohib di Kadupinan, Syekh Sohib boga anak Abu Yatub Agus Ruyani, Syekh Sohib dipuji ku Nawawi di Namadah Aulia wal Waliyu Sohibu Mandalap di Tegal Papakina Jala bi syafaati Rasuli Kamula. Ganjang nacarios Ki Ahmad Bakri sakurun beda salit sareng ama Satibi Bun Eyang Said, ama Satibi Ramana Urang Tasik Mamina Eyang Said, masantren Kang Basoheh di Buni Kasih, masantren Lami didinya anjeuna teras dijodoh gaduh jodoh urang Cianjur putra Weyang Emas. Maka lahir ama Satibi ama Kurdubi jadi ulama gede disempur engke Bijil ama Bakri murid anu masur di akhirna yakni kasepuhan Mama Syekh Muhammad bin Yati bin Muhammad Amin Cidahu nutarawehna sapeting 30 juta saumur-umur puasa negus kapeurih rek meunang kabagjaan dua dunia jeung akhiratna engke boga murid dungora angkatan ama Bustomi Cisandri bin Abu Yahya Suta. Teruskeun ulah insyaallah kukuring katalar nepi ka murid murid Syahrul Bangkalan amin insya aina resep kene ngamanaki ulama baheula barajal murid anu masyhur jenengan Ahmad bin Yati Muhammad bin Yati bin Muhammad amin. Masantren Lami sabadati Abuya Abdul Halim kadupeusing tatangga lembur kuring teras kasempur di suratan nama sempur ku Ki Abuya Abdul Halim nitipkeun ieu Ki Bin Yati. Beres di sempur anjeuna ngajajal ka tanah Jawa tepang jeung Mbah Hozin di Pendopare. Teras memehna oge tepang sareng Saihuna Mursid Sadilia sa Asia Tenggara jenengan masurna lakobna Mbah Dalhar ismul karimna Syekh Narawi watu congol. Syekh Narawi boga sobat Romo Malik, Romo Malik boga murid Abuya Abah Maulana Habib Lutfi bin Yahya Pakalongan. Romo Malik 21 tahun teu pernah ngomong yang jelema boga sobat namina Raden Abdul Mas Abdul Majid Ma Abdul Majid ulama gede di Banyumas 30 tahun teu pernah tanggah tungkul bae hirupna. Urang ngadongeng ulama baheula nya. Sebab kia wakot dujadukan nanti hasbin kamu karena asoha ilmaman takut dama cegih dumani gak bakal sampai sehebat apapun ulama kiai ustad komo mau balik kamu lama bahulah mau aldep mau naon cina mau nepi ahlak nah ya walapi alimna walapi alimna walapi karomatna walapi karomatna ulama bahulama ulama bahulama karomatna karomatna bangsa maknawi bangsa maknawi nu ayeuna mah loba karomat bangsa hisi darobana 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 nu barodo mah neangan kiai teh nu bisa hiber orang pintar uy nu diteangan kahebatanna na lain ilmuna lain ibadahna nu penting hutang lunas arareran. Awas beda karomat hisi jeung manawi kieu. Karomat hisi mah bisa ngapung di awang-awang, bisa napak sancang. Eta karomat hisi. Eta teh karomat wali kelas TK. Mana karomat maknawi? Lihat karomat maknawi. Mbah Sempur berapa ratus rakaat beliau semalam? Betapa beliau dibukakan futuh oleh Allah. Mbah Din satu halam dia taraweh 30 juz. Ulama Mbah Bendo, Mbah Pare di Bendo Pare, Mbah Adahar, Mbah Anu ulama dulu bukan memperlihatkan oleh Allah kesaktiannya tadi dilakukan kesaktian tapi ditinggalkan cecak ibadah yang butuh karena ilmu karena ngaji yang kena ibadah. Ini nama rakyatnya tuh nama rohon.
bari katipu ku garong-garong toriko. Naon cina? Barang. Woi, ayo. Woi. Woi. Hati-hati. Hati-hati. Loba rampok toriko. Loba rampok toriko. Loba rampok toriko. Loba rampok toriko. Gula sok kapitaan. Gula sok kapitaan. Saur mama keresek Garut. Saur mama keresek Garut. Seh Nahrawi. Seh Nahrawi. Yeng mama Busrul Karim. Yeng mama Busrul Karim. Katut Saihuna Holil. Katut Saihuna Holil. Bin Ilyas. Bin Ilyas. Cibenter. Cibenter. Banjar. Banjar. Nyarios. Nyarios. Sahajalma. Sahajalma. Totorikohan. Totorikohan. Baricanyaho. Baricanyaho. Nyampe ngisang-ngisang acan. Nyampe ngisang-ngisang acan. Hukumna. Hukumna. Jindek. Jindek. Sasar. Sasar. Blon. Blon. Pantes. Usul sawir madhabuna hada muqayyadun bi ahwal kitabi wa sunnah aturuk kulluha masdudatun alal khalqi illa ala manikta fa athara nabi sallallahu alaihi pantas Abi Hasan Sadri nyarios masya Allah teruskeun ulah hayang keur mimang-mimang bari dieu santri seueur kiai ieu ibu-ibu awam itu keur mimang-mimang materi teh ulah deh nang teh ieu teh barang gua ini ngalain ibu-ibu lah cicing nya cing barang gua bismillahirrahmanirrahim kasawah kakebon berang berang disebut berang dimulai bijil panen poe hari peting mah molor istirahat udang deui tengah peting 2/3 peting atawa leuwihan ibadah eling ieu mah peuting futsal ieu mah peuting musuh aya nu kitu aya siapa peuting dipake ngusep geus mah eta di peuting jeput tapi ka subuh ngusep nanaonan sih emang anak siar di paraban jaer barang bu, kayak ibu-ibu lah barang mantap, ayo mantap kawai ya ibu, mantap Nabi Kangjeng Nabi di Isra Mirajen di berang-berang berang mah pergi ke pasar ke kantor di gawe racun Nabi Islam dilakukan, penting, wow. Bahkan mah, kenapa lapan Isra-nya sendiri ditakib dengan lapan lainnya? Padahal Isra perjalanan malam, diperjalankan malam, tidak mungkin tanpa faidah. Dengan nakira faidah itu ditaklil, penguat bahwasanya. Barang Bismillahirrahmanirrahim. Woi, pingpong, badminton, tinju, boxing, karate, olahraga jasmani, olahna, berang, peuting mah, olahraga, rohani, mun hayang naik, darajat rohani, ulamulor wae sia, mun hayang sehat jasmani, ulah ngarengkol wae. Woi awak, gerakkan awak, kami tebudung. Jadi Allah menciptakan malam dan siang semua memiliki nuktah, memiliki hikmah. Insya Allah. Waja'alan nahara ma'asha. وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ لِبَاسًا الله كناون الله الله ها di mana dari kelas ya para lamun aya nu maca Quran
Ului wakob. Ima wakob lagi. Wa ima itirori. Sabab beak napas. Korina udud wae. Sanajan guru kula nu dua nu host tadi teu udud. Ai guru nu di bawah itu sapertos di Riyadul Alfiyah Sadang Garut rokok. Nikmat. Cek Habib Umar Pasuruan kamari heureuy jeung kula jeung Habib Lutfi. Dua poe-dua penting di Tasik ngobrol jeung kula. J, kita tahu enggak katanya? Kenapa kita merokok terus-terusan? Anjirnya sampai 8 bungkus sekarang ada sama. Habib Mal Hadad, manusia luar biasa. Sahabat tadi. Saya tanya, kenapa be kita merokok terus ini? Cek anjirnya, sebab kita disuruhkan gue senu. Isiannya kita melindali. Masya Allah menciptakan siang, ada pamernahan anak. Allah menciptakan malam, ayah pamernahanan, ayah lujum-lujumna, ayah munasabah. Maka mari bangun badanmu di waktu siang, bangun rohanimu di waktu malam. Masya Allah. Insya Allah. Barang bu, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ayah darajat pangluhurna. Ayah darajat pangluhurna. Di hadapan Allah. Di hadapan Allah. Lain profesor, lain jenderal, lain menteri, lain bupati, lain gubernur, jabatan pangluhurna di hadapan Allah adalah diaku ku Allah sebagai Abdullah. Mantakan jeung Nabi dina ayat tentang Isra Mi'raj. Lapatna di abdihi hikmahna roh jasad Nabi di Isra Mi'rajkeun atuh pangkatna Abdullah yang sudah lolos verifikasi Allah urang mah kagarat maku hamba Allah nama di aku lu gante dan mudah-mudahan ula salah nyin idopat kudu nempel kajalma nu alamatna ciri-cirina golongan Abdullah diantarana ahlul murabato ahlul mulajama para alim lain tukang pidato para ayah tukang pidato saku maharame payu pidato na nyetak kiai angger wae nyetak kiai mah mauruk di pasantren muga-muga ulah loba para kiai menjadi tukang pidato sabab bisi jadi saingan. Kapreng dia koin. Maka ya berdaknya kupingkan bahajinya ngaos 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 naon cina ngaos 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 ika tos biasa ngaos ku Allah diluhurkan derajat dia kupingkan bahajinya jelema leumpang teu boga ilmu jeung jelema leumpang boga ilmu doyong lagi beda beda ya nusuki ya datang ka kiai mah sing saku masuki pake mobil 2 miliar Land Cruiser datang dia kimo dongko. Mantak marane ngaji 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 masantren ngaji ngaji masantren insya Allah. Dan memang tebusannya perih, penderitaannya luar biasa, ujiannya berat, karena tidak mungkin ada kemuliaan tanpa ditebus dengan penderitaan. Betul? Betul. Ieu ulah dianggap pula ningali ayeuna kaset. Ayeuna kitu ngomong teh lain takabur da naon? Muafakun, muafikun lil wake. Waki ana aing kaset. Lamun aing goreng ngaku kaset takabur. Lamun aing kaset ngaku goreng takabur. Pak ini mah apa adanya. Netral. Jadi
banding protokol mas, oke bandingkan ini protokol. Ya gurunya hidup. Masya bareng supados di aku hamba Allah. Kudus sanggup tadalul. Beri prihatin dina ibadah dina taat ka Gusti Allah. Insyaallah jal manusia perih saku maha perihna nyang harepan tunduh molor genah jeung kudu peuting hudang ibadah ka Allah asa ngeunah kene molor. Mun sanggup merangan eta, injeuleuh derajatna naik. Ibu mayunan kanyeri teh kasusah teh ulah bongkor. Ulah naon cenah? Terang bongkor. Nya kieu ulah epes meeh. Ulah naon cenah? Maruk Nabi memeh diisrokeun teu naon? Gitu lagi aing kasih mah kusih mah gulis manji karena bapak incu udah gulis ya. bat tetapi no woman again in my life no love someone only one man, tidak ada cinta selain cinta istriku. Sorry layau aku tidak lihat siapapun bapak ingin elehan. Nah panggung aing enggak mau ka imam meung. Atuh boro-boro aing abuya almarhum di Cilongo. Tiba ojona 300 kola di Tasik. Budak wetan teh budak Tasik. Eh, budak Banten babari di Candung, budak Bogor babari di Candung. Wetan mah Tasik. Murid aya sulingan. Ah, buka jauh Mang Haji. Haji jauh Bogor ke atas, kasih pembiang. Mang Haji nanti yang lalu kasih pembiang ke depan. Mahan orang Bogor ke 3 kil. Masa tos wide ibu puternya kaperih teh kedah dijadikeun sabab kenging rahmat jeung pitulung Gusti. Lamun jalma sanggup nadangan perih dina taat ka Allah digentosana diguruhanna dua ku Allah di dunia jeung di akhirat. Coba bayangkan Nabi sebelum di Isra Mi'raj. Satu hari satu malam sebelum di Isra Mi'raj kan ada apa yang menimpa Rasulullah? Rasul dikejar-kejar, diboro, mau dibunuh di kota Thaif. Sebelumnya di Mekah dihadang, diboikot, diusir, bahkan nanti di akhir-akhir menjelang hijrah beliau hasil pertemuan musyrikin Mekah di Darun Nadwa, beliau akan dibunuh oleh kelompok-kelompok pemuda yang dipimpin oleh Abu Jahal mengepung rumah Rasul. Tapi Rasul selamat. Ali bin Abi Thalib tidur di tempat tidur Rasulullah dengan selimut hijaunya Rasulullah. Rasulullah siangnya langsung ke rumah Abu Bakar dan mereka hijrah masuk dulu ke Gua Tur selama beberapa malam baru berangkat ke Madinah. Bareng Kanjeng Nabi baik, ayo. Kanjeng Nabi baik. Ngalaman. Berkali-kali. Digunasika. Pade dibinasa. Itu mah diledek. Dipoyok. Disebut anu. Tukang teluh. Tukang sihir. Ilmu bohong. Dan lain-lain. Nabi tidak rengrot-rengrot. Konsisten. Ibu asik kutu kita idilah bahasa Arab. Bareng Nabi terengrot-engrot. Lempeng saja. Tetap berjuang. Nyebarkan agama. 13 tahun. Kurang lebih. Di kota Mekah. Terus-terusan. La ilaha pira cek urang nyebatkeun el can ngaram minum arak can ngawajibkeun zakat can ngawajibkeun salat wajib salat mah sabar taun meneh hijrah ka Madinah tapi eta hadangan tantangan ibu berat luar biasa. Aing mah jadi tukang pidato can pernah ngalaman ujian berat kecuali amplop hafal.
Atel jeli. Ada kesia menitarik. Alhamdulillah, Allah masih memberi jalan keselamatan. Amin. Dan lebih kaya nak aing hirup senang, ku Allah. Dan senang ku mak aing sekolah majikan murah. Bisa lagi lagi. Mobil dulu mobil aing kuda dia. Apa aja? Aing kini aing apa aja? Lu ngapain aing ewa sih tampilin sekolah? Siapa tuh bisa ngambil mobil kredit di mobil rental? Ambil mobil aing kredit. Masya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Supaya jadi Abdullah. Gerakkan rohani. Dina waktu penting. Utamana. Bulan Ramadan ayeuna. Ayo kiamu Ramadan. Tarawih nu bareneur. Ulah juga di terminal. Amin. Terminal ya teman. Di tarawih. Amin. Aing nu hewan gila jasa ye, gila jasa kana mana. Eta padahal lain budak ngora kolot. Imam can walap dolin can hudang sih kolot. Aing kesal mah awas mana awas kitu. Awas. Pantara memang ganjang mah Haji, bisa mandiri tengkara. Dia mandiri tengkara. Tanya imam macam ina atau ina. Itu mama ngaji cuma. Ayo. Imam kakak nus walab dolin qairil maqdubi alaihim waladdallin. Cek mang Haji. Walab dolin cek waktu. Mungkin cincang suruh. Tetek kolot. Tanya imam ekpres FY. Ekpres benar. Bismillahirrahmanirrahim. Inna ta'inakal kamsar. Kuak buat ngebut nyusul imam. Makmum nyusul imam. Tanya imam kabur parak macam surah anu pendek. Makmum can beres pateha. Imam ruku Allahu Akbar. Dasi goblok makmum can tabat pateha milu ruku kos meda. Imam salam milu salam si aradana. Nauzubillah ini. Hati-hati ya punten salit cenapat sholat ibunya. Salit. Abdi mah keur sholat sok ka pasar. Sarua, sarua. Kakara. Allahu Akbar kabir walhamdulillahi kafira subhanallah bukrata wasila wajjahtu rek maka ini tenang aing teh make wajjahtu wajhiyal ladzi fatara samawati wal ngan doa iftitah paling seutik dina acara aya 5 lain eta doang urang mah eta bae kakara ke wajjahtu wajhiyal ladzi fatara samawati wal ar eta ka toko handphone tah kuduna mah ceuk kolot ceuk guru kula ieu di Cibeunteul. Eta lamun keur sorat inget kana toko ka pasar kula terus balanja. Balik deui kana sorat cing ingat keur sorat. Ari aing mah sok diteruskeun. Beuh mun reno paitnya alus cing sorat. Ieu mah kuring ibu, ibu-ibu mah insyaallah sareana sorat. Sorat. Ah kangkung-kangkung genjer aya dina sorat-nya. Masya Allah. Teras punten ya, penting kami dugikeun dina dina aweh salamnya, ai salatna ditutup ku aweh. Eta weh heula ulah make tarif salat Imam Ghazali beurat deui. Cek pun lanceuk Imam Ma'obai lamun salat make Imam Ghazali, tarifna dipraktekeun jadi wali sia teh. Urang geus sapinah bae sapinah. Hidup sapinah. Hidup. Hidup takrib. Hidup. Eta bae urang mah torikoh sapinah bae. Oh, dina aweh salam. Puntennya, ya terutama na taraweh kuah di dengekin lo balan, lo berain. Ya ngaji. Imam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eta makmum ni kabeh. Assalamualaikum. Assalamualaikum tembak kali pula. Batal. Ya benar. Lengit. Assalamualaikum. Kudu ngangge alif lam. Assalamualaikum. Nepi kena minta. Aweh salam teh. Terus tut pehit tut. Sah sholat. Sah. Ngan ulah salam lain nuka dua ada ke situ. Tuh. Tapi namun kia ya. Alif lam nama ayak. Ngan beheng malik tihelak. Batal. Assalam. Kedah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
dina tahiyat mah meunang cenah kali pelah. Assalamualaikum ayuhan nabi warahmatullahi. Meunang nanti pun moal ngarti dalina digentos ku tangmin. Salamun alaika ayuhan nabi. Meunang. Tapi na salam mah teu meunang. Ya jangan abdi masuk make usoi. Sae mobil ge mun buasa jero kudu disetar geura lawan maju. Benar. Eta dari guru aing. Masya Allah. Ya Allah, ciri Abdullah mah bisa ngolah rohani di waktu wengi, ngolah rohani di waktu. Bismillahirrahmanirrahim. Keur jalma. Nu teu dawam tahajud. Teu matuh tahajud. Diberes ba'da isya. Beres sholat ba'diyah isya. Ulah ditinggalkeun. Witir nu 11. Engke hudang. Tinggal tahajud. Teu kudu witir heula. Kumaha? Witir leus. Tahajud henteu. Jaka pulesan. Insyaallah. Tetep jadi ganjaran. Tak ulah dikantukan 11 rakaat mah beres ba'diyah. Beres ba'diyah isya baik nu muakkad geur muakkad 4 rakaat diambil op 2 kali salam. Teras witir nu 11 2 rakaat teh masna-masna wengi mah. Ngeun terakhir tiluk nembet eta teh salah saeunggeus bentuk kelas awam jiga urang jiga abdi jeung mah bodo minimal penting teu ngantunkeun salat witir. Memesan engke gugah tahajud kada witir deui insyaallah. Jadi siapa yang mampu mengelola waktu penting insyaallah darajat nabi abdihi bakal ditaikeun jadi hamba Gusti Allah. Oh mo ibu hudang penting tengah penting batur sare urang bud areki kini gila ya hudang kieu. Mana kosoan rame. Ini khusus ke santri. Santri, dengarkan. Tri. Tri. Ngapalkan nalar naon baik. Coba di jam tilu kaluhur. Cepet kata lagi. Insya Allah cepet kata lagi. Ngan waduh. Menang-menang molor. Jadi saya mah mau ngebus. Kalau tadi tebus ku perima. Mulai ya perahan. Awas, Abu Yahuci turutus si Cilongo 11 tahun kurang lebih. Holwat peti, hesek, itu sari peti ngulung. 11 tahun. Kamar, majelis, masjid, kamar, majelis, kamar, kamar anjena, santri, pengurus santri, masjid, gitu. 11 tahun kakarak dari Abu Yahuci. Asal anak Haji Uci, betul kan? Ya, ayo gak mau. Tiba-tiba. Masya Allah. Ladang perih. Ah gitu mah mana harui tanah baru lain bae nang peuri saya mau nyaho dong ini saya. Ngan kula mah kakara panggiling ka ikolot tiap panggil di amplop panbae kumaha mana harui. Bir amplop ya dipanggiling saya mah boro-boro amplop. Kalau abud aing dicokot ke siap lawan. Masya tos masyaallah eta ulama. Masya ya Allah ya Karim. Jalma nusok udang peting olah rohanina insyaallah bakal kajempet kudua kahadean sakumaha nabi di Isra Mi'rajkeun berangkat di haram masjid ka Aqsa masjid masjid ka masjid eta masjid tempat saya kena tempat saya insyaallah. Eta nabi sumping ka Aqsa teh langsung ka masjid puji diri teh dibawanya bah ka bukit Turisina ka tempat para leluhur nabi-nabi memehna ciri nabi menghargai para leluhur yang sebelumnya rasul memeh anjeunna barang sumping ka masjid di masjid teh pinuh ku para nabi para rasul diperintah oleh Allah dari Hadratul Qudsiyah turun seluruh nabi dan rasul nama aya nu ngaku mursyid cina nabi turun di hareupeun aing cina marane mah teu nenjo aing ngumpul nenjo edan cina mursyid cina mursyid lekop nya aya
mursyid itu patut. Innal mursyidina al mukhlishina wal ulama ar-rabbaniyina alladzina hamalu fil madi imamata isai wa tarbiyati wa tazkiyati nufuskanu ala darajatin kabiratin minal wara wa taqwa wal tijabil manhajil islami. Panjang tarikh mursyid di akhir zaman ayo mursyid leko banyak aku mursyid ayo dangdut resep nyari tegas orang ulah totorikohan torikohna sholawat istighfar ngaji adapun orang manakir maca dalail sejata baru karena wirid dari torikoh kolot pahala terus begitu tujuannya insya Allah hati-hati insya Allah kayak ini seperti ini yang ingin setekuat ya lu ngem ngopi-kopi kemah iya gara-gara ada belah tukang ini belah dia ini umpul tidak membawa semangat langsung nah, parawan di mana minyak lagi minyak sinyong nyong bukan mak bercanda kalau mau balik bicara begitu itu sebaliknya ya sekarang berkata bismillahirrahmanirrahim mantaknya di santri guru bisa nyirikan sebagai santri mun preman mah nyatu bari nangtung pada pantes pantes manya ayah santri kiin nangtung mana yang gak imarang nak dari para ki santri etama para ki hangsip hari ngalagaan ayah hiji putra kiai gede dina mobil kopernya dicopot disimpan atur bapak anak ulama gede insyaallah ulama golongan jumlah tila ulia eta bapaknya terus mau tiba-tiba kusupirna kasaksi ayah suarana hampir nyabok gara-gara kopernya dicopot eta santri bahulan masya matak santri makade ikhdar suhbata hati-hati nyangan jadi penyanyian hati-hati nabesti nyawan nyawin Bu barang bismillahirrahmanirrahim. Ulah gagabah. Nyin besti. Aya syaratna. Aya adabna. Jumlahna. Syarat 7. Adab 12. Moal kabahas. Penting ieu. Mondang dewe. Muludan. Papatungan. Ngan. Bicaram. Nyin besti. Katilu golongan. Titirang-tirang golongan jelema hiji aljababiroti alghafilina ulah jadi besti kajelema menegong reman teu ngambeu wudu-wudu acan teu nanaon rada reman ge ari sok salat mah nu teu meunang mah geus mah bedegong reman pernah sholat-sholat aja Idul Fitri ge ke sholat id hari koko bajuna opea wete tuh kaisin cekek wai ihdar suhbata salah sati asnafin min asnafin nas aljababirotil ghafirina jangan berkawan dalib dengan orang yang sudah dia preman, sudah dia bertindaknya. Masya Allah, bertindak juga satu galak, kemudian tuh pernah ngambil wudu-wudu acan ula di jen bes. Ula di jen kawan dekat, mah jen kutu. Cuma cia cuman aja, wau mah tenang, kenang ula jadi besti. Hari besti mah suatu kerahasia. Urang mah hirup aya atur. Da urang mah rek paeh menuju akhir. Ulah nyangan aturan lain kecuali aturan di ka dido ku pangeran. Nyieun pur jika menghaji ka pamajikan. Halal ka pamajikan ngan menghaji aya haram dua ka pamajikan. Hiji teu meunang dicoblos di tukang. Haram dukun. Sodomi. Nu kadua mun pamajikan menghaji keur partai merah ulah dicoblos. Haram. Haram. Mun pamajikan keur beureum haram dicoblos.
Ibu mun caro ge hoyong ibu nuju bareng ulah dikasih. Boro-boro coblosan, Pak. Lampu merah di jalan. Lamun teu lampu merah urang maju. Silakan. Berapa? Ulah maju jeung duduk. Jabrak. Kudu eueun mah. Mana aja. Sing boga sim ieu tewak. Mentak awewe mah sahalah we diatur ku aturan. Terhead, terbereng, terkengin, ditukang, terkengin, terkengin. Nah, numpang aja kan geshead, geshead, ulah diati lain. Ja awewe, mah pak tuhar sakum, etate kos kebon, ari kebon mah tanu sakum agen di paculan ayah ciledang. Base-base. Ulah diantep, segala yang nyandung, ngenteng. Laki-laki goreng. Ulah nyeun besti ka jalma anu bedegong teu ngambeu wudu-wudu acan. Nu kadua wal qura ilmu dahinin hampura para qori. Ulah nyeun sesobatan ulah jadi sobat orang-orang yang membaca Quran untuk cari-cari muka. Sebarang nu katilu. Ulah sesobatan. Ulah jadi besti. Kagolongan nu katilu. Wal mutasawwifati. Al jahilina. Hari ngomong toriko. Tarekat. Dikir langit. Latifah. Hari wudu. Jampeng isang. Can becus. Belahan. Sajal mah anti thariqah kufur sebab thariqah bagian tina syarat tapi ulah ta thariqahan lamun can ngaji fikih tauhid tina tasawuf hartina ngaji heula ngaji heula dinurun ieu teh kobong teh can anggeus naon nya oh tara narima bansos kieu ya ya kieu lempeng aing resep kieu lempeng resep aing kamu kan tak kieu simpanjang umur resep aing resep kula ge boga pasanten leutikan teuh ngaranana. Kara kamari kuburak di aranan Al Asairoh ganti deuna Al Mujani. Moga da we. Santri aing asalna aya 10.000. Kabawa paling 8.000 sapan ka selatan. Siapa juga nu teu ngarti gimana aya tukangna pidato ngurus santri. Ngan aing bakal boga pimpinan tuluy. Sabab anak aing parawan dua. Nanti jauh ayo nak kerbi Yordan ker memperdalam kiraat sab'ah dati dina nges kata lar Quran ayo kerniangan piminan tuen tekudu anak kiai tekudu anak ilmu sugi syarat kata lar Quran jeng jambul jawab ayo rek naon ayo buka minan tuk ngaji tegablek ngaji tegecus duit tegablek goreng patut naon aing yang anu kitu patuk jejek ku aing kitu ai hayang sia isuk pake to boga minantu nya goreng nya balangsa nya eueuh akhlakan daek teu aing bisa ngomong kamu anak aing kata Al Qur'an boleh bari geulis aing boleh boleh teu leuwih ku sia bentuk papan goblok terus aing kudu minangkeun minantu anu nya goreng nya camplang iya dengekeun ibu-ibu dengekeun awet mantap maraneh ya parawan aya mun maneh rumah sangkeu geulis rumah salihna kudu ngarsin bisa ngaji sia minimal mun maraneh bisa ngaji di teangan ku lalaki terhormat di manya teu geulis teu becus ngaji ngaling anak nu sugih rek dilayani ditingali ku saha sia sing rek pasantren amin amin aing sia bisa ngaji mah sing rada lagi lah teh payu ge di rata-rata nu bisa ngaji mah teu pati geulis memang jarang nanyakan di pasantren mah jadi dogna. Atuh sugane candung-candung ku kiai mah. Ya sing darek ngajinya geulis nya nya. Pasantren nya amin. Amin. Doakeun ku Bah Haji mudah-mudahan sing barisan ngaji. Amin. Jika bisa ngaji mana yang salah ki datang sorangan. Pada niatan. Leres kitu leres. Bari pamit ku mah cenah kimita tita si kita. Pamajikan aing rumah sa teu bisa ngaji, teu bisa maca kitab, tapi geulis. Aku ayaraheun. Ayaraheun. Balik aing kapan deh anyar kawin saya tahu beuh babatur aing kieu kabeh eta babaturan kabeh inta gagaah biang
Pamajikan dia mah bisa ngajar prajurit, tapi elu tulis pamajikan aing meunang aing tulis. Pamajikan dia meunang dina ilmu, pamajikan aing meunang tulis atuh betah aing. Nu kadua aing ngeunah ku pamajikan bodoh babari di bodoh. Begitu santrinya ngaji, ngaji, ngaji. Mudah-mudahan ya pesan Ruhidah kelenggang sampai ka poe kiamat. Amin. Kiai boga anak jadi kiai gitu insya Allah. Anak kiai mau jadi kiai belum. Anak aing awewe dua. Dua rauh masantren. Anak aing lelaki dua jerauh masantren. Lima. Sok bisa erik daftar Nur Hidayah pimpinan tuh datang aing. Syarat eta doang kata Al-Qur'an yang jamul jawab. Lamun saukur kata Al-Qur'an saimbang teh yang mamah anak aing. Budaya leuwih na dia. Imah mobil dibalikeun wae. Tarar bae ku dia Qur'an yang jamul jawab. Dari sangkur kata ria ku lumah papalata dikasih ku dia. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Berkenan kegiring sadayana mana berantus nasihat ilmu-ilmunya ke orang sadayana. Mudah-mudahan danana berantus dikasihkan amalan dengan masih dimanfaatkan sarang diamalkan ke orang sadayana. Amin. Alhamdulillah ya Rabbal Alamin.